Oh, subscribe ya, subscribe. Bacok sok aing. S E ih salah kan tah. M K L K bengek ah malah kabut biasa hirup kiki bae ih teknologi mah geus berkembang aing mah berkembang biak ih. Woi, Allah, esang amat ya yuk. Ese kunaon nek rada bahaya. Emang aya si tadi? Aya si nyeleu aing meureun aing tadi datang sia. Eh ngomong-ngomong si Picok jadi joki sih itu nama. Ih, siapa Gon? Aing mah Gon, can gajian rek meuli picok ge oh duit. Sia aing mah oh duit ieu aing oh duit, can gajian. Ih, Masya Allah siapa emang kudu ngomong di hareupeun mata ngomong. Si Ucok mah cenah jadi joki. Hah? Joki. Oh, berduitan eta tuh. Aing ge pasti gini lah main bae kalau Betul. Kopi tuh beli kopi sih. Itu saya ngopi. Oh, boleh sih, boleh. Aing meuli nya. Oh, tangguhan di sini. Balik-balik dia awas ya. Oh, oke balik dia aing. Tangguhan sia. Awas ya jaga nih batu aing sing leungit. Gila yang batu anjing, ku gogorong. Oh, geus lah jagaan we pokona. Ih, rongkong apa nasi yang ranah apa aing tah? Kerongkongan meureun. Kerongkongan bahaya tuh. Gimana coba beli kopi? Eh, eta aing boga baturan. Pinter jasa saking pinterna ku aing daek bae dibodohan we nya. Eta si kuliahna S6 jadi na kitu dibodohan gampang ku aing. Ih, si Kardun kemana nya ya aing ah, aing sama yang kopi. Aing nanggon tadi meni lumutan mah aing di dieu ye. Nah hujan deui. Aing lah. Margon sial, sial lah aing lah boga gitu amatnya. Terus lah itu kan mah mau percaya dia aing lah, geus bohongan aing 200 kali ku nyana. Terus lah mau percaya dia aing mah bodo amat lah. Ih, mana si Margon ya? Kamana tuh budak? Woi Margon! Margon! Naon? Dia tieu baturan aing ye. Ih, aing balik urusan ieu. Ih, sia balik bae. Ih, dia dia baturan aing ye. Enggak kira aing tadinya. Itu. Anu naga pada kena ieu meureun. Kena naon? Eh, lesang gitu musim salju tadi besok. Lah, lek banget jalan kan dieu. Eh, Nah, datang oge. kunaon sih di dieu? Emang keur kena aing balik. Itu baturan aing bedak. Masya Allah. Pagawean aing Yuk, yuk. ngebaturan sia di dieu ih geus mah heueuh. Ih, kabut jasa aing tadi. Ih. Ya hujan saljunya. Oh iya. Eh, ngomong-ngomong, sia jeung si Ucok tuh geus geus berata geus 1 abad teh aing teu jeung si Ucok. Ih, cenah mah cek budak ieu nya jadi joki nya. Joki. Oh, pantesan tara nongkrong ya. Meureun ya. Tara Boga duit berarti tuh budaknya. Pasti. Waduh. Sampeurkeun deui peuting mah. Kayak kedeung meureun. Oh, sama kedeung bae ulah peuting. Tadi mah aing cak si eta tah. Cak si orang kaya teh tah si Temon. Si Temon. Cenah mah nyarandak yang balap. Eta si Ucok meureun nu balapna. Oh, meureun kedeung ieu. Oke, urang samperan ya. Oh, kedeung ieu ya, budak ieu. Oke, oke. Mana? Mana balapna? Tuh kosna tuh. Itu. Oh, tuh budak tuh. Oh, tuh. Eh, kunaon sia? Bah. Jeung naon di gedung balap? Oh lah, ih. Oh, sing beusinya. Ini saha balapna? Jeung sahanya ngaranna. Anu awakna lemet. Oh, lemet. Oh, teu nyaho lah bodo amat pokona mah awakna lemet be. Oh, tuh nya. Bersihnya. Kinclong ieu. Isin pan ih. Lapanya. Nah, iya. Ih, ngatur atuh motor-motor aing. Ayo, ayo. Ih. Ini ayo. Masya Allah. Nah, ini nya. Geus lah kumaha aing be, kumaha aing. Kemana bos? Bawa ke hareup. Hareup. Semua lah. Oh. Orang balap. Ayo, naik atuh. Itu kan. Geura aing gampang lempang bos mah. Bawa be bawa. Ayo. Busan. Ya geus. Tolong ya. Ini dia bos. Oh, di di. Parkir ke motor parkir. Hah? Parkir ke motor. Terus dia be bos. Oh, Bos ayo. Turun. Di mana gua? nanti dia. Tangguan di dieu. Udah lah berangkat lah. Jam lagi soalnya. Ayo geus. Ibrahim mah kieu nya. Geus lah gaskeun. Ready lah. Nasinya. Ayo naik naik. Naik tuh, masya Allah. Dah. Eh, tenang ya. Nah, bos, sudah datang. Ngerejat motor aing mah. Woi. Jadi Bang. Eh, atau ayo wae Bang ya. Ayo dia. Eh, Bang. Kumaha ini siap? Siap. Iya, Pak. Kodrat, ini siap itu. Abu-abu monyet ini siap lah. Ayo joget di dia. Ya, ayo guys. Naik naik joget. Joki, joki. Gerak tarik urang. Yuk. Mana ya? Mana? Mana sekarang? Di bae. Di mana ya? Di bae, di bae, di bae geus. Di ka ditu bae. Mana sih dia? Oh. Ayo itu, itu. Wasita saya wasita. Ulang weh. Siap, siap. Siap. Oke, 1, 2, 3. Woi, menang woi, woi. Kalau menang ya. Bos. Dak bensin. Ayo geus lah urang balik weh. Balik dorong tuh, weh, dorong. Mana? Ke tempat urang gampang. Eh, suka ini banget oke. Mana kok main balap? Ih, geusan tuh. Biasalah kebel ih, dang segala amit aing. Dari iya aing. Ngomong doang ketinggalan gitu lah. Geus lah. Ih. Ayo balik bae lah. Itu Sumargon tuh. Kemarin nyana terjadi aing ngopi yo. Oh, siap beunang ku aing. Ayo. Balik bae. Weh, Margon kan dia siap. Eh, aing